Assalamualaikum wabarakatuh. Ulang make ehok mah. Kau make ehok. Lamun ngomong make ehok, sok goreng ujungna. Kalau Anda sakit kepala, minum para mek. Ada pantun buat santriwati, daun salam, daun salak, daun papaya. Yang jawab salam kompak, mudah-mudahan punya suami orang kaya. Matre dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa safi'ina wa kurrati ahyunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa sunnatah amma ba'du. Ikan sepat, ikan gabus, ikan lele lebih cepat, lebih bagus daripada bertele-tele. Tapi sebelumnya ya urang nadem kitab taklim pasadun kabirun. Pasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun ya rabbi bil calangap ya calangap balir maqam waghfir lana ya wasi'al ya teh aman gus ah bantuan neng gak bisnis nah ya ieu teh jaman geus ah kudu asak-asak mik lamun teu hayang tijung ka agama kudu mik mina tinggal kirdang ya rabbi bil mus balir maqa maghfir lana ya wasi'al. Ulah loba goreng sang ayah sangu cenah sandahar mah ulah loba goreng sang ka sadah sangu malah ka kiai ulah heu matak di dunia cilak di akhirat asup narak geus bulungan ujungna beda lah. Ampun para lun anu kasuhun ti para sepuh ti para guru anu pinuh ku pangaweruh. Hampura anu diteda ka para alim ulama anu rea ku pangabisa mipit widi ti para kiai anu parani ti ku pangarti. Kukituna salam hormat anu saageung-ageungna anu saluas-luasna abdi sanggakeun ka para kiai para qori wabil khusus keluarga besar pondok pesantren Riyadul Alf ya. Di sangat-sangat dipikasuhun. Apatur pemerintah teka kantun. Saderek muratibil acara anu gaduh panungtun. Para jamaah sadayana anu caralik di pinggir di lebet jeung di payun. Mudah-mudahan berkah kumpul urang ayuna berkah alfiah karomah mama urang kabehan menang topek hidayah karena ibadah tambah tekun karena ngaji tambah tekun amin ya rabbal amin. Teristimewa kasadayana santriawan santriawati penerus calon-calon kiai
supaya tetap istiqomah dina tolabul ilmi. Sana jangan ditinggalkan kawin ku si Siti. Sana jangan jadi jomblo sejati. Ada pantun buat jomblo berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, mantan sudah ke penghulu, kalian masih sendirian. Itu udah kehajilah ibu-ibu sandinya ya. Terus ya terus. Puji syukur orang sanggakeun ka Allah Zat Anu Maha Ghafur, selawat salam pamugia salilana dawam dilimpah curahkan ka junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad. Berharap mudah-mudahan kejaga di poe akhirat, di poe kiamat, ya Allah. Mudah-mudahan urang dikumpulkeun deui sigakieu, amin. Kalawan kumpulan jalma-jalma anu menang rahmat Allah, menang syafaat Rasulillah sallallahu alaihi. Karena maaf-maaf ibu bapak, sagede urang mah butuh jasa karena syafaat Nabi, bener teh? Sagede urang lamun ngomong-ngomong hayang ka surga ngandelkeun ibadah, kalau bukan karena syafaat Nabi rasa-rasanya masih jauh. Lamun urang ngomong-ngomong hayang ka surga ngandelkeun ibadah puasa, ya Allah, tangeh keneh mang. Karena maaf-maaf segede puasa urang mangan mindahkeun barang dahar ti beurang ka puting, bener teu kak? Nya beurang nama teu dahar teu nginum, putingna teh akan dong nu balas dendam bae. Padahal nama awak mah jangkung gede, kumis sagede tai. Puasa jing nyap-nyap bae marahan. Aya kotok lewat meletak ditimpu. Aya meong lewat mantajong bae. Sampai meong ngantlong mantok kana tembok. Ditanya ku batur nama yang kunam, dia ditajong maling lauk tah. Itu aja. Ising nak asur meureun intah pan dia ditajong nyaho aing teu ngarti. Komo eta jam setengah tilu mang, lamun jelema kurang iman eta sagede puasa matana rada error deuleuanana. Lumpat ka buri mah leuleu paciringan doang cingcaok bae. Lumpat ka susukan leuleu tai pali doang gogodoh cauk bae. Komo eta jam setengah genep, ya Allah, doang nu mama kasih di pantai galang aya mama kasih. Doang nu mama kasih teh manis samuk gede, kolak samangkok bala-bala sapiring mentrung. 5 menit di kana buka eta mata kana kolak kana jam. Kana kolak kana jam bari nyap-nyap bae ka anak. Budak, ieu jam hirup ka paeuh. Begitu aya nu adan di masjid, Allahu Akbar. Rasa-rasanya puasa sama model gitu jajauhin ngasupkin karena surga lamun lain karena syafaat Nabi, bener apa bener? Lamun ngomong-ngomong hayang ka surga ngandelkeun ibadah sholat lamun lain karena syafaat Nabi, asa-asana tangeh keneh. Komo iya maku lagi nyaho iya potongan doang kieu iya sholat isana ge sesa sinetron ya. Ikatan cinta si Al jeung si Andin. Alhamdulillah berkat doa kurang pandai gelang eta sia sanggeus dihukum dak ku ari. Ternyata numaehan si Roy teh lain si Andin ieu mah. Ima lain ngomongkeun sasaha, ngomongkeun pamajikan di mah. Sakitu pamajikan ustaz, kok mau bicara RT madaknya? Cekulat ya, neng gerah sholat isya. Mungkin sih iklan deh, pembohong ya. Begitu iklan, toh iklan gerah sholat. Bener mak, ala wudhu, kecepak, kecepak, kecepak. Terus makai mukena, barang beres makai mukena, iklannya beres. Lain sholat isya kalah nagok, beli nagipi.
Kula teh pangaruh pamajikan kiai nonton TV ge make mu kena. Rasa-rasana salat samodel kitu jajauheun ngasupkeun kana surga lamun lain karena syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Robbal. Terus ya terus. Terus teh. Sampai jam 12 siap. Sampai jam 1 ge kuat. Di mengislah imak teu diragukeun deui imak kabehan ge tukanga ngabohong ngaji cenah. Ibu bapak hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, hampura ieu kasepuhan bahnya imak cacahan jeung santri lah, lamun sakirana teu ngajalur jeung hukum teu ngagaris jeung hadis hayang dihampura. Ngahampura teu? Ampura tuh. Sanajan cek mang santri turun ari cek panitia ulah mamoal pula. Sanajan cek panitia terus cek santri terus ari cek ulah yang turun mah turun bae pula. Jalmi anu diperingati haulna dina wengi ayeuna adalah sosok manusia anunggus menang anunggus menang gelar anpa uhum linas. Bener tak? Manusia anunggus manfaat. Makana urang hadir kadieu teu aya lain hayang menang berkah. Berikut kula geuna ngomong ya, lain asa pang tukangna, lain asa pang pinterna, lain asa pang gagahna ieu ngomong, datang ka dia hayang dialap berkahna, hayang menang berkah. Amin ya rabbal amin. Karena ibu bapak, ketika orang soleh wafat, maka rohna ditawaran ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah karohna jalma soleh, silahkan rek lulumpangan di luhur langit, silahkan. Atau rek lulumpangan di dunia, nempuan anakna, nempuan pamajikan anak, nempuan santrina, nempuan incuna, silahkan. Apakah rohna bade cicing di makomna, di makbarohna, silahkan. Jadi hartina, ayuna roh mama hadir di tengah-tengah urang kabehan. Ningalikeun santrina alhamdulillah. Aya nu ngabulak-bulak bae dong kareta api ngajus-jus. Aya nu dijuru bae. Aya nu ngahadiran jeung kabogohna bae ka dieu. Ari mata nempo kiai ari leungeun piknik. Cek guru, cek mama, ngadoakeun ka urang kabehan. Allahumma gfir liman nawwara qabrona wa basyirhum bil jannati kama basyarna biha. Cek guru urang teh Gusti, mudah-mudahan Gusti ngahampura ka jalma-jalma anu geus nyaangan alam kubur kaula. Amin. Dengan kumaha nyaanganna? Tadi ku tahlil, dengan naon deui? Ku sedekah, dengan naon deui? Ku pengajian. Amin ya rabbal amin. Wa basyirhum bubungah ieu nu hadir di dieu kabeh, mudah-mudahan engke jaga dibarangkeun di surga, dibere kasenangan surga. Amin ya rabbal amin. Kama basar nabiha siga kaula geus bungah biha ku sabab surga. Alhamdulillah alhamdulillah. Geus hartieuna kieu yeuh Bu. Heuy. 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 Mama manggus yakin min ahlil khair wa min ahlil jannah. Amin. Tinggal mikiran urang ka. Tinggal mikiran urang lamun urang teh maot rek aya nu ngahaol moal doang kieu. Lamun urang maot engke jaga rek aya nu ngiriman bacaan Al-Qur'an teh moal ka urang ayeuna. Ila anu kudu dipikiran, mudah-mudahan anak-anak urang solehah. Amin. Soleh solehah daek ngaji. Amin ya rabbal amin.
ya Robbal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sampai sih nggak marahi. Wal yakhsalladzina law taraku min khalfihim durriyatan diafa khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ngeneun apa henteu? Lu jujur neng, ngeneun tante. Ayo buka salak di kori. Itu aing gak ya kan? Ini resep buka salak di kori mah. Pemajikan bisa kori, salaki bisa kori. Pas ya anak yang pakai kori banget. Cuk salaki natea, haram jadah dia. Ditembal ku pamajikan anak si anu haram jada. Kebal-kebal stres adik ya. Ieu motivasi ka para santri kabehan dengan iman hidup akan menjadi terarah, dengan ilmu hidup akan menjadi mudah, dengan seni hidup akan menjadi indah. Bener-bener. Atuh adan di masjid budak, atuh ulah lempeng bedo gantar dia mah. Pakai lagu, wih di adan di masjid lempeng bedo gantar. Allah, wakut. Atuh ceker, ya nondah. Di senian, tapi kia muatanan ya. Ya supaya jadi penegak-penegak hukum ahlus sunnah wal jamaah. Amin. Di zaman akhir loba jalma anu pola pikirna terlalu bebas, bener enggak? Ngaji Quran matanya tukang kori, aya rumusan, aya tosehan, aya so, aya bayati, aya soba, aya nahawan, aya jiharkah, aya sikah. Akhir zaman aya jelema maca Quran make lagam Jawa. Kira-kira eta lamun Quran make lagam Jawa pantes tah henteu? Henteu lah. Urang pati bagus. Eta maca Quran make lagam Jawa doangna urang Jawa mah nya. Lamun urang Karawang mah doangna lagam Karawang. Ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalika ladzi yadul yatim. Geulan kan teu mah? Dua minggu aja ngapalkeun lagi. Tapi eta masalah. Likuli sayin maqamun walikuli sayin mahalun nanon. Ya aya kandangan, aya tempatna. Bener teman. Lamun ngandangkeun kebo, atuh kana kandang kebo. Lamun ngandangkeun bebek, atuh kana kandang bebek ka. Ayeuna lamun salah ngandang, ngandangkeun kebo kana kandang bebek, atuh acak-acakan. Lamun ngandangkeun bebek kana kandang kebo, molos bae ka. Jadi maca Quran mah ulah sagawayah kudu balajar ka ahli na insa. Kecuali selawat mangga, lu penting dina hate aya takdim ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi asani wa ni wa daroji atfatan yaji rotal alami ya uhailal judi wal judi wal karomi. Boleh salawat mah atawa mang santri di kobong maca yaku maca alfiah laguna bebas silahkan daripada galau mengiring mancan ayah
lupa ya luhur ya. WA atuh checklist di abu-abu bae. Rekep. Atuh macan Alfiah teu naon make lagu bebas ya. Bil jari watan wini wani dawaan. Wa musnadin lil ismi tamizun hasan. Lagu naon itu bae tah? Eta lagu Haji Roma Irama judulna Parasmanan. Sungguh mati aku jadi Parasmanan. Tapi kurang ngomong. Makana kulama ngefans mang ka Haji Roma Irama hebat manehna mah. Otakna jenius, laguna geus hampir 700. Naon bae ku manehna mah jadi lagu. Aya mobil teka tanjak jadi lagu cek Roma teh. Rem tangan, rem tangan. Nyahoan ku Haji Roma Irama jadi lagu deui bae cek Roma teh jangan ditebang. Jangan ditebang karena itu punya orang. Jangan ditebang. Hampura ulah dititah ka Haji Jundan ka dieu geus ulah ngaji lah ngabodor bae lah sampai subuh teh. Terus ye terus. Eta baheula eta Haji Roma Irama hayang jadi presiden mangnya. Ujungna teu jadi ka. Ulah mun jadi maasana berapa urang? Atuh marhaba ujungna ngagaleang lah. Marhaba. Wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afa. Urang teh kudu khawatir mang, kudu pikiran, kudu sieun lamun di belakang urang setelah urang teu aya ninggalkeun generasi, ninggalkeun anak anu lemah. Bukan hanya jasmani yang dipikirkan, tetapi rohani nak kudu dipikirkan, bener tegak. Lain mikiran warisan harta doang, tapi mikiran ilmu nu diwariskan. Dengarkan ku kabehan, lamun harta ngan sauku diwariskan harta eta anak. Harta mah teu kudu nungguan satahun, sabulan ge bea harta mah bener-bener. Teu kudu nungguan sabulan, saminggu ge bea pak aya mah. Tapi lamun diwariskeun ilmu, insyaallah eta ilmu bakal narik-narik harta. Amin ya rabbal. Lamun urang tujuanna Jakarta, Tangerang mah pasti kalewat. Bener teu mah? Tapi lamun tujuanna Tangerang jong Jakarta mual kasabah hartina lamun tujuan urang akhirat insyaallah dunia nuturkeun. Amin. Tapi lamun tujuan urang dunia doang ya Allah akhirat mual kasabah naudzubillahi min. Makanya keputusan yang paling hebat, pilihan yang paling tepat di akhir zaman memposisikan diri kita sebagai santri. Amin ya rabbal. Itu adalah pilihan best of the best. Oh, calamak dia nya. Disangka naik teu bisa bahasa Inggris lu. Babarilah bahasa Inggris mah good night, selamat malam, good morning, selamat pagi, gujubar, selamat ngojay lah. Bahasa Inggris mah gampang neng, tinggal manggil be guru peripat, belajar setahun yakin bisa, bener teman. Lu hese ge belajar bahasa Arab di pasantren hese, dimulai ngaji amil, jurumiyah, matambinan, nasrib, ngelal sampai kangelel. Tereng paham baik, makanya menboga salah ki santri. Pinter bahasa Inggris, pinter bahasa Arab nak. Bisi teu pertanya-tanya saja. Mang santri naon ngisang bahasa Arab nak. Ngisang bahasa Arab nak ala antaina.
ibadah, maka tanamkan kembali semangat menggali ilmu agama insya. Sanajan ibu bapak hadirin hadirat, bener tadi cepat Haji Bunyamin urang teh kudu neang keberkahan insya. Ya, kula boga cerita mah. Kula boga cerita. Kula boga cerita. Cie nunggu. Syekh Hasyim As'ari guguru ka Syekh Khalil Bangkalan. Eta dina hiji waktu kiaina keur ngalamun bingung teu manghitung tu susah kaya sudana. Ditanya ku santrina, "Kiai, kunaon doang nu ngalamun doang nu ngurung?" Ceuk kiai, "Ieu cenah ceng anting pamajikan." Kiai, "Ayeuna leungit." "Leungit di mana, Kiai?" "Dina WC." Sedangkan kabayangkan kurang WC ayuna jeng WC baheula beda mah. Ari WC ayuna mah kloset atawa WC duduk teh. Pernah kula jadi dewan hakim MTQ saminggu di Marbella tetap bisa ngising kula. Itu WC na pan duduk teh nya. Jung mandi pan make betap teh tepetah kula mah. Jung kula kahandap bela sedangkan eta lantai 11 eta. Turun tahandap muli pokmi kula dipicun pokmi nama usina mah diarah doang cangkang na jeung gayung kencangan kula beta bari kencang mayo dipinuhan gujubaan gujubar aing mandi ting dusun los lah WC baheula mah beda anu baheula mah kan keur waktu di urang di dieu WC na mas WC kloset apa WC cemplung oh WC cemplung anu karakter santri eta bisa ditebak tina suara taina mah. Lamun suara taina plup. Ah, canda harta budak. Lamun suara taina plung tas ngaliwat. Lamun suarana gujubar jelema na eta maragam. Aduh, stres aing udah kelamaan lah. Nutul nyorocot. Terus ya terus. Eta tanpa dititah deui Syekh Hasyim As'ari nyebur kana WC ngagogoan WC mang. Neangan anting pamajikan kiai sampai ka beunangna. Ieu kiai anting pamajikan kiai tadi dinya kiai mukana cerah bungah ka bina-bina anting pamajikanna panggih alhamdulillah. Di mana hate kiai bungah? Najan sumur tengucap tapi dina hate ngadoakeun ka santrina mudah-mudahan dia ceng manfaat barokah elmuna amin ya robbal. Berarti meuli kabungahan hate guru eta istimewa, meuli kabungahan hate guru eta mahal mang. Urang makan ngabungahkeun mah teu bisa ka kiai nyina ruwet deureuweut atuh ruwet kumaha. Kalapak kiai beak di alaan bae. Jam 11 puting di ala kapang itu kiai. Woi, kenal dia? Di Cina kiai keur neangan jalan ka langit tuh soho tuh. Kan lamun kiai rek kaluar sendalna di posisina balikeun, dielap, dibersihan. Kitu. Ieu mah sendal kiai main jajal bae. Dibawa ka warung. Kiai atar mana sendal endang tuh si Nurdin kiai begitu datang si Nurdin mau sendal cina kiai hampura sendalnya tadi mengalap barokah nape gonggol emang lainnya santri ayo nama gara Raul pan kobong pula deket sawah mak deket sawah ting tenanya gila sama lama eta asal usip nyawa pula beak dicarekanan kena buka sawah bae ustaz tuh eta bentik-bentik curugna bejakeun ka santri ulah sok ngising di sawah bae eta santri dikumpulkan kukula cekula tada ulah sok ngising di sawah ayo lu ngacung seorang hampura kak kula macan pernah ngising di sawah ngising enak galang enak doang disape rebal terus ya terus maaf ulah sok ngalawan matak
teu barokah ilmu. Ilmu satangtung pangati satinggi langit. Eueuh takdim ka kiai, eueuh moal barokah. Na'udzubillahi min. Pan sok dimagahan Quran tak kula diimah ce kula da. Kula sok ngararoko, napas hayang panjang, suara hayang bagus ngararoko bae. Udahlah kapan kuari mangarokoh hayang propos, geubeung. Begitu. Aju santri ngarokona maling-maling bae, kadang di kebon, di WC ngarokona. Ngelepus, pusing, ngelepus bari ngisi. Kadang-kadang mawa HP ngarokona video call-an. Kenang dia, modal, modal. Tak percaya tak? Ah. Artinya tu, ayu santri tu yang malah pada galau. Eto ngelepus ngising, pusing ngelepus bareng ngising. WC ngebul dia. Kiai lewat patroli, ayah WC ngebul. Cek kiai mual salah, ya santri kena rokok yuk. Di kedor lah warna. Woi, kenal dia? Micur kak. Ngerokok itu, ini tuh kak. Eto WC ngebul. Iya, minta inah hanyut kaya nanti. Terus ya terus. Tapi itulah indahnya santri. Amin ya Rabbal. Santri malah leyak-leyak di pesantren salafi lah. Sholat maghribnya jam 6:30 Sholat asar jam 2:30 balik jadi kiai. Hebat tuh. Hebat tuh. Daripada di pesantren anu eta-eta anu sakolaan gede teh nya. Tahajud berjamaah. Maghrib berjamaah. Datang ka imam mah telok sholat-sholat acak. Mudah-mudahan kalmuna bararokah manfaat insya Allah. Lamun diakurkeun jeung jaman Nabi Nuh alaihi salam, jalma nu salamet tina banjir adalah jalma nu naek kana parahu. Ayeuna ge urang keur ka banjiran, Mang. Lamun hayang salamet naek kana parahu. Naon parahuna? Pondok pesantren. Pesantren pengangguran santai tapi keren. Duduk keren kumaha nyeduh mih eueuh mangkok gayung masjid. Atuh begitu isuk-isuk aki-aki rek ngisang kepal jeburna. Hari jeung anak itu urutnya domi dari bakal salam bersana jan ayeuna zaman corona insya Allah santri mah aman. Amin. Pan corona eta virus mah kadituna virus teh kuman. Atuh santri mah budak geus dibaheula gaul jeung kuman. Baju saminggu tilok sari. Mama eta beres asak liwat dina kastrol tah neangan nampan, nampanna eueuh. Barang diteangan aya di kolong kobong, geus pinuh ku TikTok. Tai pitik jeung tai kotor. Dicokot bae nampanna, disebor bae ku cai bersih, hur bersih. Tamplokkeun liwat ka dinya. Cek dokter mah masih kurang steril, masih banyak bakteri, masih banyak kuman. Cek santri, ceceng dokter kuman ge modal liwat panas mah. Takbir. Pengolahan ngaliwat panjang temang lobaan 20-an kan make daun caunya. Wih keren, barang teu sadar di ujung aya embe horeng mah. Atuh di barang keur ngeunaheuna dahar eta embe ngegel ujung daun cau atuh baru but ditarik kitu acak-acakan. Pabrasak jeung keusik, tapi santri mah sugan tarik eureun daharna. Santri mah pantang mundur dari dunia perdaharan. Lamun corona ku gara-gara kuman, lamun penyakit ku gara-gara kuman, tapi buktina nu edan dahar dina sampah jadi biasa bae. Bener teh? Tanu edan tilok asup angin-angin aca. Apakah mamang pernah nulun wedan siling kerok jeung batur? Urang mah boga dalil la ta'thiru kullu syai'in minal kainati bi tab'ihi. Ngerti tak? Ngajinya itu ngomongin HP tak? Hiji perkara tuh bisa nyintapak damel ku awat
ngetek perkara. Boleh jadi corona kan makhluk Allah, kuman kan makhluk Allah. Cek Gusti Allah teh, hei kuman, eta mah santri terpasukan ter ngagali ilmu agama aing, dia kuman kula asup karena betul santri. Cek kuman teh, muhun Gusti moal kan kula merek nempel bae Gusti karena bilit santri. Eta kuman teh asup karena betul na tapi nempel na bilit na guru. Itulah ciri khas santri. Amin. Eh, santri tanpa gugurut bagaikan langit tak berbintang. Kudu atul. Itu gitu ya, hidup sisa atul hidupnya. Makanya hidup atul hidup. Semangat nyaji. Amin ya Rabbal. Terakhir terkuat lagi. Sampai lagi. Terus ya terus. Ya akhir zaman dulu. Cek Kanjeng Nabi ida. Ida kana akhir zaman yarfa'allahu arba'ata asya'a, bila mana tereh akhir zaman diangkat opat keberkahan, opat macam ku Gusti Allah. Nu kahiji yarfa'allahu al-barakah fil ardi, di bumi geus eueuh barokah. Na'udzu baheula mah masandren kula teh di Gunung Kancana hampura ieu lamun logatna logat malingping karena kula pernah ngaliwat baheula ditutup. Ibabakan mangpeng bojong panenting karena saya sudah mata. Tapi lagu nada nak doang orang dia nya. Hui, hui. Ongkos di Mandala ke Banjarsari bahulangan 7.000. Terus di Gabus ke Mandala ngan 700. Jadi di bekalan duit 20.000 ya. Atu beak ngopi beak naon. Tapi duit ayuna 10.000 urna naonan. Bener teman? Buktinya mama lah menyalatkan letik amplopna kok tau, udah harga mayat turun. Geus eueuh berkahan, bener teh ya? Geus eueuh berkahan. Anu kedua, yarfa'ullahu rahmah fil qulubi, diangkat rasa kasih sayang, diangkat cahaya dina jero hate. Dina jero hate sahingga maaf bahasa kina bahasa kolotna kieu ayeuna mah alamna caang tapi hatena poek, bener teman? Ari baheula mah alamna poek tapi hatena caang, buktina baheula mah kiai masih jarang tapi ngaji jauh-jauh bedi belaan parawan ngelek Quran di hareup pamuda mawa obor balarak di buri ngaji nage make lampu totok asal beres ngaji yang irung hararideung mah. Tapi maranfaat ilmuna alhamdulillah. Ulah aneh mang, kolot baheula mah jampena manjur, percaya teu? Ulah pernah nanya kamu kolot jampe nyiri beuteung. Cek mo kolot teh kiceng jampe nyiri beuteung turutan. Leungeuna tempelkeun kana beuteung, turutannya bismillahirrahmanirrahim. Beduk leutik, beduk gede. Ditabuh di jalan gede, beuteungna tabuhan duk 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 cager mang. Padahal dong nulalagaan, bener teu? Nang sababna kolot baheula mah beuteungna dijaga, buka taklim kasrot tu toam tulis sukos watal kolbi lo badahar eta ngawaris karena tilas hate, bener teh ya? Jadi baheula mah tilok loba barang dahar beda jeung urang ayeuna dahar bae. Lamun kolot baheula ka rumah sakit pasti cek dokter dia, bapak lobakeun makan ieu, banyakin makan ini, banyakin makan ini, berarti kolot baheula mah tilok loba barang dahar mah. Tapi lamun urang ayeuna ka rumah sakit cek dokter, bapak jangan makan kambing kolesterol darah tinggi, jangan makan ini diabetes, terus dokter pulang ada hormon bae tuh ge eta beta undur-undur tah jeung cacing kalung. Berarti urang mah loba barang dahar, naudzubillahi min. Duh, takarasa teh mamang mah kumaha hehe geus sajam kula ngomong. Mudah-mudahan aya hikmah jeung manfaatna. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan banyak terima kasih kepada Al-Mukarram yang telah memberikan tausiah. Semoga manfaat dan keberkahan untuk kita semua. Hadirin assalamualaikumullah, acara terakhir yaitu penutup doa yang insya Allah akan dipimpin oleh Al-Mukarram Kiai Haji Jundan. Dengan segala hormat kepada Al-Mukarram, al-waktu wal-makan tafadhal masykur. Ini usaha.
Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhumah waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mahsumah wala taj'al fina wala minna wala ma'ana syaqiyan wala mahrumah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar salli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kami ucapkan banyak terima kasih kepada Al-Mukarram Kiai Jundan yang telah memimpin doa. Para jamaah rahimakumullah, usailah acara haul Mama Kiai Sejanja bin Ibu Haji Las yang ke-22. Saya sebagai pemandu acara mohon maaf atas segala kekurangan. Khutma sofa wa dama kadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Motornya gede itu, Lip. Dia harus pima apa? Panggung.